Sahur Asy-Syaikh Al-Imam Al-Alim Al-Allamah Jainuddin bin Abdul Aziz bin Jainuddin bin Ali bin Ahmad Asy-Syafi'i Al-Kusyini Al-Malibari rahimahullahu taala wa nafa'ana bi ulumihi amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wasbir tazahad wa tiyan nabi ghairati a'rid anil malgoti jud tatakarramu wasbir sarang kudu sobar anjen atos can cabang iman kasabaraha tazahad sarang kudu juhud anjen atos can cabang iman kasabaraha watiana sarang kudu ngadatangkeun temenan anjen bigoirotin kana cemburu kana timur timuru atos can urang pertelakeun ayeun atosna iraha ieu teh cabang iman nu kasabaraha berarti cabang iman anu ka-72 cabang iman anu ka-72 na teh nya eta cemburu al-ghairatu wa tarkul midza timuru sareng henteu ngantep pamajikan campur gaul rerejengan jeung batur tanpa batas leres iya cabang iman nu kasabaraha 72 jadi timuru teh kaasup kana iman minal iman tina sebahagian naon iman jalma anu hatena aya iman anu manahna aya naon iman tangtu aya timuru leres ta mohon nya sumohon moal ngantep pamajikanana campur gaul rerejengan ejeng batur goer mahram tanpa naon batas itu jalma naon mah mukmin mah jadi nu kitu teh eta kaluar tina hatena seorang naon mukmin kaluar tina naon manah jalma anu iman eta teh minal iman kaluar tina naon hate jalma mukmin etem timuru teh jadi mukmin mah kudu naon kudu boga timuru mukmin mah ulah ngantep pamajikanana rerejengan campur gaul babarengan ejeng batur tanpa naon batas leres nye mohon ulah jadi salah kita ulah naon nih dayus salah kita nyata ngantep kagorengan nu jadi pama sabodoan sabodoteing ka pamajikan teh kawas lain ka pamajikanana top maung top naon top badak leres rek kitu rek ye sabodoteing eta naudzubillah summa naudzubillah sahur Sayyidina Ali karamallahu wajha radhiyallahu ta'ala an. Sahur mantena anu agung anu mulia ala tastahyuna ala tugharuna
yatruku ahadukum imra'atahu tahruju bainar rijali taghuru ilaihim wa yaghuruna ilaiha. Saur mantena anu mulya nah teu boga kaera teu boga kawirang ala tugoruna ala tagoruna nah teu boga timuruk yatruku ahaduku ngantep salah saurang ti aranjen imro'atahu kapamajikanana tahruju bainar rijal boga pamajikan teh kaluar ti imah ngaliwat kalalaki dengan deng kurang asok tara asok tara tanduru ilaihim. Pamajikan ningali kabatur kalalaki dengen-dengen teh ya wayan duru na ilaiha batur ningali ka pamajikan ur mangkaning geus dangdang serta kernaon aduh nah teu boga kaera salakina nah teu boga timuru salakina ngantep ka pamajikan ngalaksanakeun hal-hal nu saperti kitu. Kitu. Ketibang kitu bahkan ka urang geus biasa kitu teh. Hata. Hata. Heeh, saur Sayidina Ali, nah teu boga kawira. Leres. Nah teu bisa teu boga timuru. Nya. Nya. Gitu bu. Jadi kade ya nu janten caroge ulah kitu ka pamajikan urang. Ulah kawas lain kasaha ka pamaji pamajikan pamajikan teh dikoncar we sanaonan sabodo sabodoan gitu nya sabab alus goreng taat maksiat beres teu beres apokona mah sagala-galana pamajikan eta tanggung jawab nu jadi salah salakina pamajikan teh ibarat angonan leres ta salaki ibarat nu naona nu ngangona. Jadi lamun embe ngaranya kebon batur eta jelas nu dipertanyakeun teh sahana nu nu boga eta mun hayam ngaranya kebon batur teh eta mun hayam ngaranya sawah batur teh nu boga na nu bakal dipertanyakeun teh ku nu boga sawah di dunia bahkan engke di mana di akhir di akhirat tapi pamajikan teh kitu leres ta alus goreng na pamajikan teh salaki nu menentukan salaki nu katanya tanyaan siapa dulu dong. Eta. Ah, ada salah kina oge kitu. Atuh, pan kitu meureun. Leres ta? Ah, matakan saur Sayidina Ali nah teu boga kaera. Nah teu boga kawirang. Nah teu boga timuru.
Sok ngantep ka pamajikan, kaluar ti imah, bari dangdan, ngaliwat ka lalaki deungeun-deungeun. Saling naon, pandang bahkan jadi pusat naon, perhatian. Ayeuna ningnya, awet jadi pusat perhatian, ditilai, dipunten ku sarare, diomongkeun ku itu ku iya, leres ta? Nah, perjalanan mah kitu alus diomongkeun, goreng dinaonkeun. Diomongkeun tah salaki na kumaha sih eta teh nya komo deui leuwih tikit tikitu pan ayeuna mah nya botram pamajikan teh jeung batur tamasya pan jeung batur curak-curak salakina mah teu pipiluun teu ngilu-ngilu acan acara itu acara ieu. Sosialisasi ayeuna mah kitu jeung tatangga teh jeung batur teh jeung kenalan teh jeung babaturan sakola teh leres ta? Heeh. Teh salakina kumaha teh teh? Nya. Sumuh. Teu jadi salaki teh kudu ngaraksa ngajaga ka pamajikan. Oke, pamajikan kudu bisa ngaraksa diri. Ngaraksa kehormatan di diri. Ngajaga kehormatan nu jadi salaki, ngajaga wibawa nu jadi salaki, ngajaga kehormatan kulawarga. Leres ta? Mohon. Wau jeung batur saalus wau mah. Sing loba kawauhan mah. Ngan dina sosialisasina bersosial jeung tatangga, jeung baraya, jeung kenalan kawauhan, jeung babaturan baheula geus boga salaki mah kudu dibatasi. Leres ta? Kudu make norma-norma naon? Agama. Nya ingat urang teh awewe itu teh lalaki bahkan urang teh pamajikan saha begitu nya sagala rupa oge meureun kasalaki awewe geus bisa ngajaga diri ngajaga wibawa salaki kahormatan keluarga lalaki teu meunang ti muruan hata. Yo mah awet gahesena naon? Aya tukang cuek balanya nawar dicuriga. Dicarekan. Ka mamah mah geuningan murah. Itu boa-boa ah ieu mah. Ngamuk tukang cuek na dinaona. Diudak dicarekan ieu. Tung-tung nama ka warung dilarang ka ditu teu meunang ka dieu teu meunang ku sabab timuruan gede cemburu jadi timuru mah kudu gede timuru mah maksudna timuruan ulah sabab lamun timuruan mah ngakibatkeun kana suudzon goreng naon goreng sangka dicuriga we pamajikan kitu, pamajikan kieu teh. Leres ta? Sumuhun. Nya. Numawi. Saur. Sayyidina Ali karamallahu wajhah radhiyallahu ta'ala an. La yuksirul ghirah. La yuksiru al ghirata ala ahlik. Patur mi bisui min ajlik. Saur anjeuna ulah ngalobakeun aranjeun, ulah ngalobakeun aranjeun al-ghirata, ulah ngalobakeun anjeun al-ghirata kana cemburu latuk siru. Ulah ngalobakeun
anjen al-ghirata kana cemburu. Ieu mah timuruan ka pamajikan teh ala ahli ka. Ka pamajikan an? Naon sababna? Faturmi bisu'i min ajli. Ku sabab gede timuru, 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 timuruan kitu kieu ucap rengkah tingkah pali polah pamajikan teh dicuriga we. Leres teh? Jadi suudon segala rupa teh ka pamajikan teh. Eta. Ka warung pajarkeun ogoh ka nu boga warung. Eta. Aya tukang dagang anu lewat, tukang kiridit anu lewat dicuriga bogoeun ka mamahnya. Riweuhnya. Jadi timuru mah kudu, kudu, kudu boga timuru, ulah diantep pamajikan teh ngan aya timuruan maul ulah. Leres teh. Jadi urang kudu salaki kudu boga timuru ulah ngantep ka pamajikan dina migawe salah. Urang teh ka pamajikan teh kalalaki sejen saperluna. Leres teh. Ulah nu teu perlu dipigaw. Dipigawe dereng ngobrol perlu naon make ngobrol jeung batur sagala rupa teh kitu. Leres teh. Naon alesanana kudu jelas kitu. Pan mama teh anu kitu. Papatah. Ngan kudu lembut teh nya ka pamajikan mah. Leres teh. Kasasaha ge kudu lembut, kasasaha ge. Ngan ka pamajikan mah kudu leuwih kitu. Leres. Jadi kudu diaping, pamajikan teh kudu dijaring. Peti loba. Alesan pamajikan teh loba ieu kegiatan jeung batur mangkaning jeung lalaki dengan tong dinaonan antepan toel elingan lelemu lelemuan. Leres. Leres. Pamajikanana bisa ngaraksa ngajaga diri entong dicuriga wae. Entong timuru, timuruan urang sing percaya, sing percaya. Namun urang cangcaya ka pamajikan rek kumaha riweuh. Nya. Riweuh. Kitu. Mohon. Sabab nu disebut cemburu teh aya anu alus aya naon aya anu goreng saur Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam inna minal ghirati ma yuhibbu wa minha ma yubghiduhu wa minha ma yubghiduhu Allahu wa minahu yala'i ma yuhibbu Allahu wa minha ma yubghiduhu Allahu. Cemburu aya anu alus, aya anu goreng. Aya anu dipikaresep ku Allah, aya anu dipikang ewa ku Allah. Oge huyala gumede, aya anu dipikaresep ku Allah, aya anu dipikang ewa ku Allah. Mana cemburu nu dipikaresep ku Allah? Fal ghiratu allati yuhibbuha Allahu fal ghairatu bir raibah. Cemburu nu dipikaresep ku Allah teh cemburu dina naon? Roibah dina kamangmangan nya katingali pamajikan teh beda kaluar teh dangdang loba alesan loba pagawean di luar nya kegiatan itu teh ieu teh. Jelas aya naonna cirina eta mah biasana mah tarapan taradangdan kaluar teh ayeuna mah dangdan ka salon heula. Geus Isa biasana mah sok dangdan biasana mah ayeuna mah tara nonggongan sare oge. Eta nya. Boa-boa ieu pamajikan teh paur teuing pan ieu tanggung jawab urang pan beureun kitu nya. Kuduna mah nawaran. Ieu mah di toel oge. Jika nu maksakeun, jika nu gah, da loba ningali nu ganteng beureun. Kitu.
Larasta nya. Ta eta mah alus nu kitu mah. Kumaha ari cemburu anu dipika ngewa ku Allah wa wal ghairatu allati yubghiduha fal ghairatu bi ghairi raibah. Aduh. Tuh bahan-bahan lah pemancikan teh. Teu aya bahan-bahanan naon? Dicuriga kurang teh. Nepi ka di selidiki itu ieu na. Curiga wa wae eta mah goreng patut seperti gumede. Gumede aya nu dipikara sepu Allah, aya anu dipikara ngewa ku Allah. Mana gumede anu dipikara sepu Allah? Wal ihtiyalu alladhi yuhibbuhullahu ihtiyalur rajuli binafsi indal kita wa indas sodama. Gumede nu dipikara sepu Allah mah gumede dina perang. Na perang teh nguntup ka batur teh kasieun eueuh karingrang. Leres ta? Lain rek perang jeung kafir jadi peot naon? Hulu. Ngaleutikan sidah teh. Kana sakitu nguntup wa inda sadamah jeung dina nalika meunang bala balahi. Tadi coba ku Allah. Iye. Leres ta? Kun paling dipika cinta ku urang, sagala-galana urang. Senang, jadi coba ku Allah. Ada orang percaya ke Allah 1000%, 1000000%, 1000000000% Allah mau nyoba ke orang di atas kemampuan sahur orang teneng ludeng dicoba ku Allah tanya gitu. Lamun ia menang cobaan ayo nantang, manantang tu coba tu menang wanangan ke Allah nya. Urapan apes, lemah, urang mah. Kulikol insanu doi. Ifar, lemah. Naon gumedenu dipika ngewaku Allah. Wal ikhtialu alladhi yubgiduhullahu al ikhtialu fil batil. Gumede anu dipika ngewaku Allah. Ma gumede dina batil. Migawe salah teteneng ludeng uwekaring. Uwekaring rang. Wah, belegung tamat. Nya. Wanian dina ngalawan kasaha ka Allah. Wanian dina ngalawan musuh Allah mah hebat temannya. Lesta mohon. Saur Gusti Rasul al ghairatu minal iman. Ari cemburu teh kalebet dina naon? Iman. Kumaha ari mida nantep we ka pamajikan teh? Majikan kitu kieu sabodoan jeung lalaki sejen kitu kieu ngobrol uploknya di antepan eta mida wal mida minan nifaq mida mangantep ka pamajikan tina sawareh naon munafik bahkan haram ka mana kasur.